Ada ADM. KDM, KDM. ADM. Minta duit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. ADM. Nah, damang. Alhamdulillah. Bapak KDM. Pak SDM, abdi mah. No, no, no. Oh, KDM-nya. Rek naon atuh? Bade minta duit. Naon dirinya minta duit yang naon? Kawin. Iraha kawinna? Itu. Yang naon da kawin teu kudu minta duit, teu kudu ku duit. Nah. Iya, ngabejaan. Tarima abdi nikah ka anak abah, mas kawin opak sabelah, maraban kumaha abah, sah. Geus we teu kudu make duit segala. No, no, no. Heeh, coba we kitu. Ari bapak ayeuna tos nikah deui? Acan. No, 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 no. Eta boga duit. Asli. Cenah lain ku duit kawin mah. Pokoknya. Ah, atuh kumaha nya? Ah, ah. Aing. Ah, tos atuh ah. Iya, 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 iya. Mangga.